Ya ampun teuing Gusti Allah. Ngonten mang tahun-tahun kalah. Stres ya can monet-monet teh lanan gajihan ya Allah Robi. Kumaha aing kalah hayo dicarekan ku pamajikan. Aduh, kalah stres ya Gusti nu agung. Kudu kumaha deui atuh ya Allah Robi. Ngonten hayo ngonten gajian can belanan ti gebrus kana sosoka kana sulukan. Ya. Kudu kumaha deui ya teh Gusti Allah. Kira aku kudu ngadaharan jengkol mah ya Allah Robi kudu kumaha deui ya hirup. Halo Robi. Kalau nggak stres teh nyaan mah aing cicing ayeuna mah di dia sapenting ayeuna mah. Bukan we aya sapaat atuh. Alah, naon eta sada eme euy. Aya naon maneh anak manusia? Saha eta? Kaula ratu. Aya ratu. Ratu naon ieu teh? Ratu Cimoksel. Kunaon atuh maneh?